kalau tidak salah. Bulan 5. Saya pulang ke sini, lalu berangkat ke Bandung. Dengan pikiran, lagi-lagi, ngeres, ngeres, ngeres. Sombong, sombong, sombong. Kalau mau balik sekelas ajengan jejen, diundang oleh pimpinan lembaga kepemudaan tingkat Jawa Barat, pasti ceramahnya Pak Mahfudin di gedung dong. Hadirinya berapa ribu gitu. Atau di lapang ya. Hadirinya berapa ribu gitu. Otak saya. Datanglah ke komplek rumah beliau, Pak Bagia. Bukan Pak Bagia Eno, bukan. Pak Bagia Majelis Pemuda. Jam 3 saya sudah datang jam 3. Saya tanyakan ke Pak Riyadi, "Mang, acaranya jam berapa?" Saya kira transit di situ nanti ke gedung gitu kan ya, ke lapang. Mungkin we bade maghrib cina. Tempatnya di mana, Mang? Di dia di bumi. Saya kudu ceramah dina acara rumah. Acaranya setengah genep. Acara apa sih ini? Itu buka bersama cina. Keluarga. Bodoh hikap, bodoh hikap. Tidak paham hikmah. Pahamnya normatif. Pahamnya egois. Ini hikam, hikam besar ini. Geus natung-tung letas saya. Kira-kira dong. Acara cuma begini kok undang saya. Tapi ditahan. Ditahan. Setengah 6 baru mulai. Mang, berapa sih jamaah yang kumpul? Ya, kira-kira 12 lah. Manehna pamajikanana tatangga barasiki. Aduh. Tukang pidatonya hareupan jelema puluhan ribu atuh agitasi gaya Bung Karno pas eta disebut nang Ekbator. Tuh, direktur hotel Kartika Plaza. Kenapa ngundang saya ke sana? Sengaja saya undang Pak Yai Jejen. Saya temannya Bung Karno dulu. Kalau saya dengar Pak Yai Jejen, saya seperti mendengar Bung Karno. Cek mana enak ya. Hebatnya saya rek-rek pidato gitu. Oi. Pidato apa gitu ya, topiknya apa gitu. Si orang teh tamarek ceramah singkat menjelang buka puasa. Sepuluh menit. Aing dewek kudu pidato 10 menit juling. Cek nafsu. Teu make hikam. Ngomonglah saya. Lek. Ramadan adalah. Nonton nih, lakum tak takun gitu. Ngomong tak pak, lek. Teu make agitasi. Arek ngomong pidato kumaha jelema mana ge. Wala siki harapun ngomong make speaker nu lemeteneng pergi. Loin make sound system 10.000 pol gitu ya. Ngomong nahan mata itu. Ya. 5 menit sebelum maghrib datanglah orang yang saya kenal. Ini Toyota Armadi ini. Pangdam, orang Kerawang ya, Pangdam waktu itu. Oh ingat, waktu itu sedang rame-ramenya kejadian Tasik, pembakaran Tasik, tahun berapa tuh? 96, nyambung ya nyambung. Kan Pangdam betul-betul bertanggung jawab, jangan sampai di mana-mana ada masalah. Saya tahu. Selamat datang Pak Pangdam, saya katakan. Makasih, saya salah seorang yang mendengarkan pidato Bapak ketika di Tasik. Oh iya ya, lanjutkan Kiai, lanjutkan. Ya. Lanjutkan. Saya berpikir monyet tuh nyamut beliau.
Atuh tungtungna ana teh ngan 10 menit lah palingnya. Demikian yang saya sampaikan, kami sangat mengharapkan arahan dari cing sopan santun jadi kiai diajar ngahargaan batur urang. Kiai nu kurang etika mah euy tara terdidik tara dek ngahargaan batur. Saya tersep ka kiai kitu. Mun jebrat-jebur deuk ka batur teh duluk dilakep pejabat teh kos ka musuh. Entong sok kitu. Sopan santun. Makasih Pak Pangdam, walaupun Bapak tidak ingin bicara, tapi rasanya kami ingin arahan, walau hanya beberapa menit. Terima kasih, wassalam. Ngomonglah beliau, bla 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 bla, soal keamanan dan lain-lain. Allahu Akbar, Allahu Akbar, beres, wassalam. Buka, nggak ada angkolek, ingatkan ya, nggak ada angkolek, lek, tekolek, kolek, kolek. Kolek-kolek sebenarnya mah aing amek jauh-jauh di Sukabumi ngomongnya di nuk gitu. Teu kapikir naon hikmah teu. Dikersakan oleh Allah di azali dari sana dari atas. Pak Pangdam bertanya, "Kiai bagaimana Sukabumi aman-aman?" Saya kan orang biasa bergaul dengan para pejabat, agak ABS sedikit orangnya asal Bapak senang. Aman Pak, enggak ada apa-apa, Pak. Saya dengar Pak Kiai kemarin ada orang Kristen yang buka puasa di luar sampai terjadi agak ribut. Sudah selesai Pak, sudah selesai Pak. Ya, biasa gitu Pak. Barangkali ada hal-hal yang bisa menimbulkan situasi gangguan keamanan Pak Kiai. Oh enggak ada Pak, enggak ada Pak. Enggak ada Pak. Naya na irung aing. Iyo murun hikmah. Kakarek pikir hikam ta. Murun iyo hikmah na aing kudu tobat teh. Jadi terkadang justru bukan kekerasan, bukan kegagahan, justru tadi itu adab tata krama. Karena beliau mendesak 3 kali bicara kepada saya, ada apa di Sukabumi, ada apa di Sukabumi. Akhi mah teu pantes ku ngomong mah, ditulis ya ku saya na kertas letik. Ada seorang perwira anu ngaranna yang bikin rumah disewakan pada pengusaha dijadikan diskotik. Saya masukkan ke kantong beliau, ingatkan saya pakai batik. General ini nanya wae banget. Oh ya, pulang saya beres. Rada leungit ka kalana teu meusan. Boa-boa eta hikmahna. Singkat cerita pagi-pagi datanglah Dan Ramil ke sini pagi-pagi. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Dari bawah dia ngomong, Pak Kiai ditunggu oleh Pak Dandim. Saya tahu, dipanggil apa diundang? Kalau dipanggil, saya punya masalah. Kalau diundang, diundang. Ngehulang-hulang Dan Ramil. Gening ima Kiai, apa le nomenklatur? Saya bukan orang hukum, tapi saya udah ngerti. Ada apa saya dipanggil mendadak ke Kodim? Diundang Pak, oh diundang, kalau diundang gak apa-apa ya. Jam berapa? Sekarang Pak Kiai, ya saya datang. Dandim Sukabumi 0607 waktu itu seorang perwira Letnan Kolonel nyantri orang Makassar dia, Amir Hamka. Paling benci terhadap maksiat dia. Begitu saya datang, beliau sedang memarahi manajer perusahaan itu. Cicing, oh, baru mulai ada paham. Beliau keluar, keluar, maka Pak Dandi menemui saya. Pak Kiai, mohon masuk ke dalam. Ya Pak. Jadi kira-kira Pak Pangdam nelpon Dandim baru. Dandim. Di Sukabumi ada anu, tangani oleh kamu. Iya orang Makassar nih. Langsung sigap. Dengan pemikiran beliau bahwa saya sudah siap menggerakkan ribuan orang untuk menyerang. Pak Kiai, saya mohon Pak Kiai, pasukan Pak Kiai tahan dulu. Oh ya, lalu gimana? Kami dulu bergerak. Bersama pasukan kami siap bersenjata Pak Kiai, tapi andaikan kami tidak mampu, silakan Pak Kiai yang bergerak. Oh kalau begitu silakan. Ya.
aing balik dagoan hayang nyaho kumaha bejana. Akhirnya bukan hanya diskotik itu yang ditutup, seluruh diskotik sekota Kabupaten Sukabumi tutup ku tentara. La ilaha illallah anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin. Tobat teh si horeng ceukeut teh senjata tobat teh. Ya. 3 tahun saya hampir botak stres. Nanti struk saya saking sakit hati. Pemerintah berpihak pada tempat maksiat. Sedangkan saya disebut penasihat pemerintah dari dulu. Teganya padahal si orang Allah rek naikkeun anak. Dengan pakoh seperti itu. Si itu nu ngeunahna, si itu nu mabokna, si itu anu-anu-anuna, nu tobatna kudu dewek coba pantegena. Mun kitu mah urang ngasaan saeutik mah. Tong. Ah, salah ngomong teh aing. Eta horeuy padan ramil heuleuy. Ya. Lawama. Betul. Ah, dikolot matanya. Gitu, kesepuhan Sunda teh kitu mentak kukur. Tak saya tidak jauh dari ulama dan para kesepuhan Sunda. Jadi kenapa saya waktu itu menang jadi mintul ka mana ka meni, pan eta boga rasa aing bener. Da memang atuh rek kumaha nya buat uing salah itu bener da itu teu bener teh menurut syariat ngan urang teu paham jejeroan pan. Si horeng bener secara substansi, salah secara metoda. Substansi mah bener itu salah, ngan metoda. Lain kuduku ngomong teriak, kuduku buntang banting. Ada cara yang sufi, yang hikmah, yang hikam. Bil hikmah teh. Jadi tengah nafsu mutmainah gitu. Amaroh, lawamah. Tengah umut main. Nah, singkat cerita, Irian, saya telepon kawan-kawan dari TNI. Gimana? Selesai pak? Pasukan bapak tidak usah. Sudah cukup. Ada memang tiap kemarin ini itu nyiapkan jelman. Itu pak, pengalaman penting, mahal, guru besar bagi saya. Dalam pengalaman hidup. Jadi ternyata nahi munkar itu jangan terlalu memponis orang lain salah kita benar. Jangan terlalu apa tekstual dalil. Mari kita lah yang bertobat. Tobat pada Allah. Dari tobat menghasilkan cahaya. Cahaya kita terpantul ke sana. Allah mensken dari atas. Terek jawabannya. Atau lebih gede tibatan diserang ku saya. Maka senjata lengkap pak. Kosrek perang gitu. Dari situ saya berani membangun permanen pak. Sebenarnya dulu saya enggak berani membangun permanen di sini. Sebab ini daerah wisata. Temustahil isuk begitu aing kausir kuno kitu. Setelah kejadian itu saya justru jadi berani. Tika aya napa bangunan ieu berani membangun miliaran di sini saya dari situ. Sampai ada pasaran hikam di dia. Ada pasaran hikam terang di dia saya di Cibitung asup nagih. Di Zainiyah 2. Kan tidak ada tempat karena peserta di sana cuma 50. Kalau peserta sampai 800 dengan alfiah tambah 270, hampir 1100 sekarang. Itu monyet. Yang mending gedean tempat. La ilaha illa anta subhana inni kun minadz-dzalim. Setelah Nabi Yunus memperbanyak tasbih itu tobat pada Allah di dalam perut ikan. Panajjainahu min karbil azim. Aku selamatkan Yunus dari beban yang sangat luar, kebingungan yang sangat besar. Lain Yunus wae kabeh. Jejen, Apun, Udin, Ici, Neneng tuh kabeh. Pantes di guru aya khotam. Paham? Allahu Akbar. Hay panyote kudu nyerang jeung ngamek wae jeung ngadat. Aya cara secara hikam. Yaitu taubat pada Allah Subhanahu wa taala. Kalau Anda menghadapi taubat menekal.
Lihat nanti kerja Allah. Lebih keras daripada kerja kita. Tasbiku anwarul hukama akwalahum fahitu sorat tanwir wa sholat tabir. Manakala terjadi pencahayaan, datanglah tabir. Tabir teh kata-kata, keputusan-keputusan dari Allah. Anak teh ngabahas iya, ku contoh iya. Jadi saliwat masih gano. Itu napaham nama pengalaman anak Inggris. Gitu. Dan memang kudu gitu pak, kudu jeng pengalaman. Ilmu teh jeng pengalaman, teu mantap lah. Tapi lamun jeng pengalaman, confident ngomong kena nggak. Lanjut. Kullu kalamin yabruzu wa alaihi kiswatul qalbil ladzi minhu baruza. Setiap ucapan memeh diucapkeun ngenta izin heula ka Allah ku qalbu. Gusti widi abdi nyangemkeun nu kieu. Tembusna ka batur kana qalbu deui. Tapi lamun ngabelak-belak di dieu, komo di dieuna jurig, campur marieuskeun batur, ngahina batur. Campur hayang ngebebetkeun batur aing nu hayang kasebut aing nu kitu mah laku. Hari ini yang sedang beredar adalah orang-orang bicara untuk popularitas. Kehebatan diri, hayang kuliah, diberi duit, dikontrak dan lain-lain. Mohon maaf. Sah-sah saja silakan. Ngan kelasnya kelas kuli gitu. Kelasnya kelas kuli, sah-sah jangan disebut tidak sah. Kalau kita mendengar ada mubalig sekali ceramah harus sekian juta, sah-sah saja itu. Tapi kalau ternyata tidak ada asarnya, tidak ada bekasnya, pantas saja tujuan agak etak. Ina malah malu biniat. Di akhirat nanti ketika, ya Allah, saya minta pahala, mana saya ceramah kemana-mana. Apa enggak aku siap beak pahala? Hehoi. Siap-siap, siap-siap. Kalau anda jadi mubalik seperti itu, siap-siap seperti itu. Sekarang dengan ngaji hikmah 192, anda yang bukan pembicara ulung, anda yang bukan mubalik terkenal, punya peluang untuk dakwah biru. Paduli teuing teh di kulian geu. Atau ajengan merencana moal narima amplop ai dakwah biru mah abdi. Ah, ai siangan ka dinya wae. Surudo. Betay wae tungtungna jo. Lanjut. Man adina lahu fi ta'biri fahimat bi masamil khalqi. Fahimat bi masail. Fahimat bi masamil khalqi ibaratuhu. Allah. Wa jaliyat ilaihim isharat. Tingali kalimat nage lain udunun, udunun maceli, udina. Man udin, udin. Man udina, orang yang oleh Allah diizinkan pitabir untuk bicara, maka ia di panitia ngomong teh Allah setek. Ih, ieu mah kudu dibahas ieu. Yuk ngomong al-insan hayawanun natik ari manusia eta makhluk bernyawa nu sok ngomong. Contoh dalam ilmu mantik di pesantren-pesantren adalah al-insan hayawanun natik kodi hamliyah. Santri rata-rata memahami natik itu ngomong. Kita rata-rata memahami ngomong itu gampang. Budak letik diajar ngomong geus lancar, gampang ngomong kita, gampang ngomong. Pak, perlu diketahui, kita bisa ngomong begini berapa ribu saraf yang kerja. Berapa miliar bintang yang berfungsi. Tiasa nyarios teh. Kenapa Rasulullah sabda mereka mengubah firman he. Rasulullah bersabda fal yakul khairon, kira-kira ngomong teu cerek mending repeh. Bicara ini mahal. Saya orang yang sudah masuk ke usia kakek-kakek 50 genep tahun, kalau tidak ngurus fisik, olahraga teu alus, makanan banyak kolesterol, hampir-hampir saya juga pelat ngomong, agak-agak kena stroke sedikit. Ngomong begitu. Ngomong itu sulit. Ngomong itu sulit. Bisa bicara begini berapa miliar kalau dihargakan? Sok anda bikin boneka. Boneka yang bisa ngomong. Bukan bunyi. Kalau bunyi ngomong saya nadina piringan, itu mah mudah, itu mah bunyi. Ayo ngomong mah diajak ngomong ke orang. Hei boneka, kamu sehat? Gitu.
Geuning eta robot bisa ngomong, nah film teh mah wawadulan. Sak bisana ge make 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 kaset di jerona. Tidak seperti manusia. Manusia bisa bicara karena sarafnya sekian ribu berfungsi. Katanya saraf manusia kalau dicopot satu-satu lalu disambungkan panjangnya 40 ribu kilo seputar bumi. Jadi urat manusia, ya urat kalau dicopot satu-satu lalu disambungkan seputar bumi dunia 40 ribu kilo. Bisa ngomong teh ieu teh ada mesin Allah. Semesta sekian miliar bintang, ada magnet pada diri kita. Ini Syekh Habib Lutfi yang bicara. Bisi pajar ya jangan jajana, kurang pantas ngomong genuk ya. Bisi siga ngalamun terlalu mempengaruhi. Saya angkat roh isam saya. Gitu ya nama gitu. Bersandar pada beliau Masyaih Al-Kirom. Si horeng ngomong teh. Mata kalimat tage man udhina, orang yang diizinkan oleh Allah untuk menggunakan fasilitas Allah, yaitu bicara. Kalau bersama izin Allah, puhimat pi masami il khalqi ibaratu, orang akan mudah menangkap pembicaraan Anda. Wat juliat ilaihim isyaratu, juliat teteh isyarah-isyarah, isi mana daripada pembicaraan ditangkap orang. Itu tanda pembicara ini tersambung ke dalam kalbu, diizinkan oleh Allah. Sok aya mau balik capetan, genahan, tapi teu buguh tewakeunana ngomongna teh. Itu ka mana itu? Ya. Kalau Anda memerlukan, saya siap melatih saudara. Bisi di antara peserta sahayang euy make latihan ngomong teh ieu teh. Datang tanggal 9. Tisuk datangna tisuk. Dari pagi sampai siang saya latihan dah. Tanpa biaya. Konsumsi siap. Ya, tempat siap. Da kudu boga pelatih, tinju wae make pelatih, aya ngomong teh pake pelatih, aya ngomong teh pake pelatih, sakarep-karep aya nu kieu pan ngomong. Jadi, para hadirin sadayana, urang sadayana, dengan para hadirin sadayana, kita ningkatkan ibadah kalau sebenarnya para hadirin sadayana di nararaga orang supaya langkung ningkat. Jantan para hadirin sadayana dihitung telewih 50 genep. Ngomong, ada lain batur mana? Ayah daya anu para saderek sadaya. Jadi pak saderek sadayana orang teh para saderek sadayana. Di antawisna aya nu. Jadi di antawisna bari kitu kana pesak. Urang teh para wargi di antawisna supados lemur urang langkung peningkatan di antawisna. Aya deui ayeuna mah. Punten maaf, saya bukan menjelekkan guru saya. Guru saya jago ngaji. Tapi lamun pidato sok lebet teuing ayeuna mah. Jadi para wargi ayeuna mah urang teh ningkatkeun kalau ayeuna mah kapungkur teh. Pagujud kana otakna teh. Aya nu pikeun kaayaan kakek saya. Murid gentur, mungkin ti pangeresa mama genturna sok nyengem sok seueun pikeun kaayaan, aya beliau jadi pikeun kaayaan. Urang sadayana ningkatkeun lemur urang pikeun kaayaan. Urang sadayana ku Allah subhanahu wa taala pikeun kaayaan. Eta teh teu boga pelatih kitu teh. Saya katanya pelatih, punya 30 kriteria penceramah profesional. Anda saya latih kalau mau kapungkur memang hayang santri ka dieu pangeresa Aang jujur. Aang Cibereup, Aang Hasan Syadri rahimahullah, guru saya. Beliau mengatakan, "Tuh euy, hayang bari sangomong mah ka Mang Abuy." Tiap malam Jumat lalumpang aya 60 aya 70 santri Cibereum ka dieu dilatih ku anak. Bener, aya nu geus pesantren 30 tahun teu meuni ngomong. 13. Salah ngomong teh. Mang tos beralami pesantren 13 tahun. Ayo mang maju ke hareup nyarios. Tuan-tuan. Banyak yang begitu kalau disuruh bicara. Pidato itu harus, khitbah itu harus. Itu dakwah, salah satu dakwah. Bagaimana saya cara melatihnya? Gampang ku anak.
Mang, mang pidato, teman-teman. Up, amang ka dia di piwarang Aang, kudu nurut ka anak. Ek nurut mah, bade ngantung piwarang nyarios. Lamun mung dititah pidato diharep ku anak titah pangmupuskeun bor. Ya pamupusna, ah pamé eta mah mangga. Cakot ka hareup pupus bor. Naon éna curat-curat di hareup pupus ku mané? Atos mang, atos tuna mupusna. Tuna pamupusna. Malik, Malik. Aing ngaran anak saha mang? Mang Jejen, abuy. Teu kadenge tarikan. Mang abuy. Cing tarik. Mang Jejen. Saya ke belakang ngomong, Mang Jejen, Mang Jejen, assalamualaikum gitu, assalamualaikum, hey, terus ngomong, bisa, tetek, dipaksa, alhamdulillah saya pelatih, ya. Anda ingin naik, saya bantu, tak kudu make biaya, tetek, ayah genah bukan sobat Mang Jejen, kadek dia itu make biaya, sok bisa merangkan. Tak gratisan ti dia. Ya, kudu dilatih. Jelema. Hek kadinya. Eta mah tiap tanggal tisuk ti kabeurang nu hoyong latihan dotok. Da metana ge kudu akur. Hadirin ternyata dunia ini bulat. Mor itu bulat gitu. Engke dia tuh bulat, panjang, tinggi, rendah. Isarahula dilatih kitu nu kitu tuh kudu dilatih. Nyamung-nyamungkeun omongan. Sok aya geus bisa ngomong amimitian ngahuleng beak. Mung sakitu wasalam. Di sini ada latihan wasol. Sambung menyambung. Tidak kepada penjelasan dulu, tidak kepada Quran hadis dulu, urusan ecek-ecek, senal. Tina senal sambungkeun kana mobil. Senal lain mobil, mobil lain senal. Tapi ngomong senal bisa nyambung kana mobil. Hadirin sadayana, urang ka dieu papah ngaos senal. Ai senal teh bahas soal senal. Saaya-aya senal bahanna nu karet, nu kulit jeung sagala rupa ngomong ngecebrak meunang 10 menit bab senal tah. Ngomong teh. Ini rek nyambung kana mobil. Tah kuring senal geus butut rek ka kota heula, init ka kotana. Maik mobil, ayo mobil hadirin, tu pantek rasa nyamuk. Kudu dilatih nu itu. Geus beres mobil, cok aida, urang heureuy, urang heureuy. Abdi kudu ngabahas naon cek aa. Hayo omongkeun. Garpu. Tina bab garpu, samungkeun kanu jauh pisan bab naon? Hah? Han? Teu kadenge? Jadi tina garpu kana sama dengan konsep urang rek pidato ka hiji bab garpu kadua bab tiang listrik. Hadirin sadayana, kita berada di tempat ini dalam rangka melaksanakan silaturahmi. Silaturahmi ilmu, silaturahmi kalbu dan lain sebagainya. Dalam acara ini di akhir saya dengar dari panitia ada makan-makan sedikit lah. Mungkin saja langsung pakai tangan, bisa jadi sih pakai sendok garpu. Garpu itu hadirin, tohnya tina murudan geus kana garpu ta. Garpu ada garpu makan, ada garpu pertanian. Jangan coba-coba waktu makan pakai garpu pertanian. Geus jadi pisarion tah. Geus jadi pisarion tah. Teu kudu mikir heula nyeung dongeng geus capek. Jangan coba-coba kena repot tidak seimbang. Sebaliknya juga jangan coba-coba kalau kita menggarap tanah pakai garpu yang bisa dipakai makan, terlalu kecil. Jadi garpu itu berfungsi untuk membantu, untuk memotong dan lain sebagainya. Hadirin sekalian, garpu itu terbuat dari besi. Ya, jarang sekali garpu dibuat dari kayu. Jadi kalau kita melihat, tiang listrik pun bermacam-macam. Ada yang dari kayu, tidak ada yang plastik hadirin. Yang ada juga dari besi. Jadi sama-sama sebenarnya. Besi itu dalam Quran disebut al-hadid. Al-hadid. Tina tiang listrik kan al-hadid. Jadi banyak kemana yang ngomong. Mantaku naon anak 10 jam terdekat refeh ngomong. Ilmu na ilmu wasol. Sok kainatina garpu. Hurayai mah hurayai lah. Agus penting.
Tegas rek beres sih hikmah nama. Hati 200 kan itu ngaguluyur kan. Insya 80 deh waktu 20 deh. Alhamdulillah sakitnya geus dicampuran ngomong kemana meni orang. Hei ibu-ibu, tina tiang listrik kemana anak ngomong? Ibu-ibu ah. Ah, lain ibu mana itu ibu. Kena gulampo. Suruh kamu kena serudut mah. Kena serudut mah. Garpu dihiji kenjeng senok, dipake nyiup sayur, surudut. Tong make lihang listrik, ai surudut. Tepat nyantai. Kena gulampo, geus beres dahar, cuci mulut. Di antara nu enak adalah jambu air. Yang paling enak jamuna jamu gulampo. Mana deh, kemana deh? Kemana deh? Awe. Namun cina bi awe. Samaltarasi. Aduh. Ternyata selesai dahar, geus beres cuci mulut, barang arek sholat, ningang takbiratul ihram, kaame menang asa bau tarasi. Si horeng waktu dahar tadi nyelap kana kumis, cangkak kumis. Jadi duit. Dijian kaset sebera jutaan. Kamu kah ente lada ngomong ngarana gangsor dagang sora. Terasi itu bukan sembarangan. Dulu di zaman prawali, di Cirebon. Kenapa Cirebon disebut Cirebon? Adalah karena di sana rebon. Rebon adalah ada ikan-ikan udang di sana. Dari di antaranya lamun ngalah lauk anu khusus rada hese. Harganya luar biasa. Maka lauk semarangan digalo, dibebek, jadilah terasi. Dipeleum sing alus. Ma, paisan tutup. Eta diantarana pais terasi. Hiji deui lah, hiji deui. Hah? Menstruasi. Dulur, terasi teh, waduh sepit. Lamun dibanding-banding tepati beda yang enggak usah. Ayo teruskan seperti enggak beres pokoknya ente dilatih kudek sama dia siya jadi mubalik profesional pengen tamah wirid nangketi dia wah jadi ente tegudu mayar tegudu engke mungkin jadi mubalik kudu ayo setoran Allah berat ratus di bawah lagi santri Ciburum panjalu salah jamu waru doyong di dia dilatih nak tarainu bebeja taragis berhasil apa duli teing diajar ikhlas bukti nana lebih maju dakwa Allah diatur jen seberat ratus jelaman bisa ngomong gara-gara si lain jadi orang dakwa Allah ditaikkan lur rubama barazatil haqaiq rubama barazatil haqaiq maksupat al anwari idalam yu'dan laka fiha bil ilham maksupah maka sin gede sin letik sin alit kalau ngerti anak-anak kang den tutupan ya. Kehalangan ya terkadang oh bener kehati guys terkadang ternyata lamun ente guys jadi jelemanu ikhlas ke Allah deket ke Allah bijil hakikat-hakikat kalawan tertutup cahayana munte diizinan dina ngaizhar kenana hartina hakikat pembicaraan sanajan diomongkeun digulak-gilak make agitasi make sastra make segala rupa ari teu aya izin Gusti mah kekeh liwat nanti bang tepi ka rame dionang deui engke mun anu-anu kikituan di somorom naudzubillah min dzalik lanjut ibaratuhum imma li fayudani wajdin omongan jelema imma karena hayang ngalimpahkeun limpahan Allah. Hayang terus. Aulikos dihidayati murid. Atawa hayang merehidayah kabatur. Fal awalu halus salikin. Nuti helama jelema nusulukene selaka-selake masih dalam perjalanan. Wasani halu arbabi miknatil wal muhakikin. Geus tingkat miknah jeung muhakikin, tingkat jero adalah tanu kadua. Jadi di mana ngomong teh nu inti hidayah. Kira-kira hidayah datang teh make ngomong teh kudu ngomong. Ieu mah di mana didatang teh dupi di paparin waktu teh. Gitu. Itu cing hormat ka kolot. Munya teh dibere waktu. Dibere sambutan 5 menit dor teh ngecebrak.
Teka setengah jam miakeun batur eta loba loba ustad kitu ka mana mualim surudut. Coba bila mun teu ngomong erang kayak ngenta bese. Seuri maneh. Saya sering hadir ke satu tempat, saya duduk lama tapi ngomongan diberi 5 menit. 5 menit sakedeung cing berbobot aya ijaz. Makna luas, kalimat pendek. Diberi waktu lila itna panjangan ngomongna. Ulah jadi pirang teu kaharti. Punung balik mualim balik. Ka mana mualim? Ku ngewa aing leukiai kitu patut pangadatan. Rame dana poe mana mualim. Kayaknya teh si lain nu kitu teh. Ya, mudah-mudahan kita berubah, amin. Jadi yang paling penting dari pembicaraan adalah hidayah. Penta ka Allah Gusti Idin teh. Tapi ka batur malah leumpat. Mapai-mapai masjid. Eta teh nanaonan ngari dipuh maneh, meuli hidayah. Supaya Allah nurunkan hidayah. Tong disalahkeun eta. Dulur-dulur urang nu ti Pakistan, ti mamana, kuring ge sok nyeluh. Tilu poek kuring. Nyeluh cicing. Kunaon da jeungan jajan daek we abring-abringan jeung batur. Mereka sedang jihad fisabilillah. Ngariung jeung kuring, sugane napasna asup ka urang, urang ge katepaan. Himolantaran MUI. Mun hayo he kudu calik di luhur mimbar wae nanaonan. Lanjut. Al ibaratu quwwatul li'ailatil mustami'in. Sebenarnya pembicaraan itu penting sebagai kutte makanan pokok bagi keluarga besar orang yang mendengar. Terus walaisa laka illa ma antalahu aqilun. Tidak ada sebenarnya. Ayo iya iya iya. Lamun mere bajo alusna mah bajo weuteuh. Alus teh weuteuh. Tapi lamun rek mere elmu, elmu mah mending uruwet. Loba jelema mere elmu ka batur, manehna ge can ngadaan. Ieu teh kut, pembicaraan orang adalah makanan bagi kolbu orang lain. Bagaimana memberikan pada orang lain teh ente ge can ngasaan. Karek manggih hadisna ge isuk tadi heuh, pidatokeun beurang siga nu heuh. Sekadar ngomong bisa. Tapi jangan harap menjadi hidayah. Toh walai salaka ilama antalahu akil. Tidak ada bagi anda yang bisa disampaikan pada orang lain dan ingin terbukti kecuali anda sendiri sudah memakannya. Paham? Penyakit di kita loba pidato nyeplos keluar urang sorangan di tengah malu. Aja ngajian lumayan ngagerakin berjamaah kemana-mana di dia hari alus pancar nanti goreng-goreng teh. Kubatur diakui kubatur aya gerakanana teh panggeus ditemongkeun penggerakna geus lah teu kudu diulang deui. Lanjut. Rubama abaro anil maqami man istasrafa alaihi wa rubama abaro anhu man wasala ilaihi wa dalika multabisul multabisun illa ala sahibi basyir. Rubama abaro anil maqam, terkadang seseorang bicara tentang maqamat tahap-tahapan martabat saha man istasrafa alaihi. Jalaman nu geus istisrof anu neangan posisi kadudukan dina eta makom. Jadi kieu-kieu aya jelema anu bicara makom teh memang manehanan hayang kadinya kitu. Aya anu manehna kecang kadinya kitu ngomongnya ka batur. Warubama abaro anhu man wasala ilaihi. Aya anu hayang istisrof sekedar nebeng beken. Aya anu hayang ngusul. Wadalika multabis kurang-kurang nama liur jenoy yang harapan begitu teh illa ala sahibi basiro, kecuali anu boga pandangan batin bisa nebak ieu pembicara kosong ieu. Ieu pembicara capetang dalil berebet tapi kosong eueusian di situ kudu boga basiro. Ieu pembicara pangersa mamacehara sa siapa yang ngundang muludan da lain mubalig mamacehara sa alim agung nu muridna ribuan jara di ulama gede saha nu ngorang pidato datar pidato wak wak wek wek cel kondo balander nya eueuh seni eueuh nanahau tapi tapakna luar biasa
Ya. Mudah-mudahan. Lamun ente jadi mau balik capetang, tong legek ku kacapetangan. Syukur makudu. Nu hese menyalurkan hidayah kana hate batur. Nu puasa mang taun-taun. Hayo he melakbak ngulu drajab, cet-cet kemana-mana. Besek yang ngebuburuk di imah. Nuk itu penting kita. Ngantongan nomor siji ke nuk itu. Tapak namana. Lanjut. Layam bagi lisaliki ayu ambiro an waridatihi fa inna dalika. Seorang suluk ulah sok loba ngomongkeun waridat, limpahan-limpahan ti Allah kana dirina. Geuning mang jejen sok rajin ngomongkeun hanya beberapa poin sekedar isyhad. Sekedar saksi mun diomongkeun ku anak ti mimiti 20 tahun yang lalu, meureun sabaraha rebu mun geus dialami, ya. Hanya isyhad beberapa titik aja untuk memotivasi Anda. An waridati paina dalika yukillu amalaha fi qalbihi sok ngaeutikeun pengamalan wayamna wujuda sidqi marobihi sok campur bohong engko madep ka Allah tapi hate yang dipuji manusia. Jut la tamudanna yadaka ilal yadaka tong sok dipanjang-panjang nu bonok ah bacaan teh la tamudanna yadaka ilal akhdi minal khala ulah sok ngasong-ngasong kokod ka manusia hayang dibere hayo kencang illa antaro annal mu'tiya fihi maulaka kecuali lamun bisa diduga yen kalau menerima dari sini sebenarnya hakikatnya di Allah. Hati-hati, kita sering meminta sesuatu pada orang lain memberi karena malu atau takut. Kita datang ke satu rumah. Waduh, Kang, eta di dapur meni loba kitu teh jagong panen ti mana? Oh, pangeresa priyogi ante. Jadi mah teh wa teh boga eta boga manuknya jadi. Nah, ai bisa malah 10 siki masuk ka dieukeun atuh. Cek hate si jelema, aduh, ari teu dibikeun sok dibahas dina Jumat. Ari dibikeun sabenerna ieu teh geus dipas diitung rek dijual. Tah, cing bisa ngalabaangan batur. Pang sebal-sebal nak saya ka kiai gede atawa leutik nu unjung anjang ka imah batur rumpat drampit sakala dipenta ti imah batur saya tahu mun kudu disebut kiai gede anu sakitu saya tahu naudzubillah minta kumaha kamari ti Jakarta teh lauk teh meunang teh aya keur mana. Tata ke kadekan lah kadekan sakit lah kadekan. Sakit ting sakit mato. Itu panek lebaran itu lebaran kahiji hati udud geus beak ya. Bisa malah di 10 bungkus lah. Sok lebas saya malah nanaon. Eh koko ya kena koko. Meni merekpek. Batur teh ketika tebugus cabak ngalayanan. Malim sedot teh. Balang saksi jangan kuring wawuh jeung para pejabat Pak Ardawi Sulaiman sekda baheula Sukabumi anak tejurkam terbaik baheula manehanana sekda 1.5 tahun dari pemilu 82 baru ketemu jam 1 euy kenalanan baru ketemu di pangajian iya jajan teh sumohon Pak. Di mana bumi teh nagrog? Heupan bapa teh jajalanan kiai di Cimangah. Atau cing nyimpang ka imah bapa, komo aya rek lebaran. Punten Pak. Abdi teh jalmi miskin, bapa jalma beunghar pengusaha bari pejabat. Mun abdi datang rek lebaran ka bapa dianggap rek barang penta abdi Pak. Beda maneh mah euy mikir kitu. Kitu wae punten abdi mah. Bana kakap teh kaletnan bana pahajatna bana ieu ajengan balik ka tong dianterkeun ku sia paing dia tertarik melihat cara berpikir seorang ustad muda ditawaran datang ka imah pejabat saya jawab dengan kata malu tidak basa-basi mangga kumaha bapa aduh aing kakarek teh naik hartopo mun asa numpak naon mah nya telem ning nya naik hartop teh. Heupan aing balangsa.
Numpak motor ge nu batubur. Nya, balangsa. Numpak hartop. Aduh, ai numpak hartop itu kok. Mobil pajabat. Yuh, hartop tadi bocor. Anterkeun ka dieu. Kuring di imah butut teh tadi di istana. Istana kuring. Barang beliau turun di ditu. Isukan mah ka dieu nya, dae. Saya mah hormat ka pejabat, mung hormat karena beungharna. Mung hormat karena pangkatna. Tapi lebih hormat karena pribadina. Saya datang ke situ. Assalamualaikum, assalamualaikum. Waduh, ajengan ka dieu euy, nya Pak. Udah ngobrol ajengan, hayo. Punten Pak, dupi bapak turunan di mana? Saya mah nanyakeun turunan heula. Ieu mah kieu cenah nanyakeun turunan sagala. Punten Pak. Abdi letik-letik ustad bari bergaul jeung bapak abdi kedah terang heula lalakon bapak. Cenah mah bapak teh ti ditu ti Bayat ti Solo ti sateh Ronggo Warsito. Oh, saya. Bapak kawit di mana? Jakarta ti Pekayon. Nah, saya. Guru bapak siapa? Aduh, ieu mah cenah jejeroan kieu, jangan kumaha teh punten pan abdi. Aduh, bapak kudu ka dieu. Guru bapak mama ocek mamur di Bandung saya. Dupi amalan nu diamalkeun naon? Solawat. Sabaraha, Pak? 350. Kumaha carana? Kudu bari ngangkat leungeun saya. Dupi hal-hal nu dilimpahkeun ti guru ka bapak naon-naon wae? Beuh, ieu mah euy, kudu muka laci dewe cenah. Dibuka laci. Tah iya. Dupi perkara nu sumping secara gaib ka bapak naon wae? Tah iya, tadina rupana kumaha ngarupakeun anu-anu-anunya. Saya. Salaman, Pak. Jadi urang sasopatan, Pak. Saya kudu nempuh laki tuna, bergaul jeung pejabat semarangan anu lulalilul letahna ngomong tepuguh di jeroana bok-brok-brok sangeuh. Tungtuna urang sok kabawa gaul jeung nu kitu, poho ngurus santri, rajet teh pasantren, lain hiji lain dua. Ya geus kitu mah kuring mah ngamandian mobilna daek nanaon daek siga babu eh kuring daek cek batur eta ajengan jejen make daek ngomean mobil lain ka pejabat aing guru aing ieu di bidang kemasyarakatan dididik ilmu saya ti dieu ka Ciumas 4 jam harita kuring anu nyupir beliau nu pidato meunang kuliah ti praktisi selama 4 jam atuh mantak ayeuna ana bisa bermasyarakat berpolitik kapake ku luhur ku handap ge pan ilmu ti dinya guruna. Eku maha maneh bisa boga ilmu kemasyarakatan pemerintah dan tak pernah diajar. Kik. Surudut. La tamuddana yadaka ilal ahdi minal holaik illa antaro annal muhtia fihim maulak. Pek cokot. Nya mah kira-kira diduga eta teh ti Allah melalui leungeun jelema eta. Fa idza kunta kadzalik fakhud ma wafaqakal ilma. Amun geus yakin kitu pek cokot sesuai jeung pengetahuan maneh hiji deui pikan ari 200 teh mi aten teh cek pan nope geus bae nope ge. Rubah mastahyal arifu ayyarfa hajatahu ila maulahu liktifaihi bimasyiatihi fa kaifa la yastahyi ayyarfa ila khaliqatihi. Ima balik deh kan unggus dihanap. Jelema nu ahli marifat mah aya anu taradekeun barang penta ka Allah tara. Na kunaon pasrah we kana masyiah Allah. Make kudu diatur deui pangeran mah da leuwih pinter jeung beunghar. Pakai palayas teh ayar pa ahilah. Komo ka manusa teh nya. Ka Allah kitu saera komo ka manusa. Adanya Rata-rata kiai ayeuna geus jadi ulama proposal wae. Nanaon teh proposal. Sirintil ka ditu leuheung aya bener nu repot mah eta nipu. Ustad ngentak ka Pemda, ngentak ka provinsi, keur pasantrena eueuh. Duitna direcok-recok, recak-recak ti baturan. Ningang disusul ku petugas, wabalan petugasna. Ya. Aya ya ittabi'u mala yas'alukum ajra wa hum muhtadun. Kunaon nabi teu meunang menta imbalan
sabab ketika minta imbalan ngaganggu kana cahaya. Ai Nabi Musa, nabi bodo, nabi pinter. Hebat, kurang hebat. Masuk ulul azmi enggak? Ketika beliau menyelesaikan tugas-tugas dakwah beliau, panjang ceritanya kan Nabi Musa, beliau merasa akulah orang yang diberi ilmu sangat tinggi oleh Allah. Oleh Allah diingatkan kan di surat Kahfi. Aya hamba aing nu cicing di majma' al-bahroen. Tepungan kumaneh. Naon cirina? Cirina di mana? Laut aya lauk nyeriwik, urut nyeriwikna tengah hiji deui tah didinya ayana majma' al-bahroen. Ngaprak Nabi Musa. Ningang papangih daftar. Daftar yang jadi murid. Pangarsa ditenyuhkeun dia dan hoyong diangkat murid. Nabi Khidir mengatakan lantas tati ama iya sobro. Anda tidak akan mampu sabar kalau Anda bersamaku. Aduh, kurang-kurang nama tak kasih singgung, oi. Aing teh Nabi hebat geus ngelehkeun Firaun ayeuna. Kudu disebut moal kuat jadi murid jelema ieu. Ngandai kitu mah henteu. Tak moanya hayang Nabi itu ma'rifat. Moal kuat. Insyaallah abdi sabar heug bae. Hayu berangkat. Pertama naon teh? Hayu da, teu kudu dipapatahanan lagi geus nyaho. Kejadian pertama naik parahu teh naik kapal jelemana loba. Kleung angkleung. Naon teh? Terus angkleung teh. Kapal di tengah laut angkleung. Keur meujeuhna berlayar. Koteap. Ceger. Papan kapal didobolkeun. Cek Nabi Musa. Eta tong kitu. Eta tong kitu. Mama, tong kitu eta. Bahaya, Mama. Sanu salah. Salah Nabi Khidir, salah Nabi Musa. Eueuh nu salah. Nabi Musa tanggung jawab. Da pamimpin itu ahli hakikat. Lebih jerah tiba-tiba Nabi Musa. Mama, tok itu, bahaya eta. Cek mama, ge. Maneh moal kuat sabarna jeung mama teh. Aduh, euy keuna aing. Walah, iya geuning. Nya. Sumuhun. Ek terus eta diajar teh dipecat. Bade nyiring teras mah. Tadenge keur nuturkeun mursid teh kitu. Nu geus jago oge. Profesor, doktor kiai bararadang. Kecelek. Diajar ka minangka hidirna gitu, minangka. Hayu salih hakikat. Teluy naon kadua? Ah, ngabunuh anak kecil. Pan surat Kahfi. Aya budak kaset. Nabi Musa geda baheulana pan budak heulah. Nanya budak kasep model kitu. Kadia bager, kadia cek Nabi Khidir. Aduh, ya kerabak. Pae. Cek Nabi Khidir. Teng kitu, teng itu. Kira-kira we pangun rewasa gitu. Dalam nyarita kena natek itu terame pan. Maka Nabi Musa nyarios. Ka Nabi Khidir. Kunaon make dipaehan. Terame, teragitasi, terdrama, pan kudu, urang teh kudu bisa metakeun sakabeh jelema jadi mubalig eta mah, Pak. Sok maneh mubalig jadi mubalig. Maka torojo Nabi Khidir, cek Nabi Khidir ka Nabi Musa, maneh moal bisa sabar jeung kaula. Ah, piraku teu bisa sabar. Ah, samalaku jadi mubalig kitu moal. Saya ngawurukan pamajikan di rumah gitu. Kudu dilatih ente ku saya. Karena biar geger. Da cek hadirin teh tadi teh sebenarnya mah moalnya Nabi Musa geger rewekan gitu. Heukeun bae da kapangaruhan maneh teh ku saya pan. Alah eta mama make gitu mama. Entong dikitu-kitu eta budak sakitu kasepna cek mama. Ge. Anu. Balik. Tong nuturkeun aingnya.
Bados. Teng kitu ting teu. Mae keren. Nu, hapunten nya. Leres abdi aduh geuning euy. Aya keneh pau kokul di ilmin alim. Di atas yang berilmu ada yang berilmu lagi. Ya teh eta ngaladosan pisan ngempang sarua tadi ulah barang pentak. Mangih imah geus nyangeyeng temokna. Cep, kira-kira cep meureun nya cenah Nabi Hidir teh. Pan Nabi Hidir mah masih kena jumeneng da yeuna ge nyaksian kikianan. Munya teh nyaksian sadunya sagede pisin di Nabi Hidir. Apaleun kabeh nu keur terjadi. Kunaon anjeunna atuh teu engal we? Turun tangan yang harapan jelema-jelema nu ngaruksak Islam can ditugas ku Gusti. Kunaon Gusti can nugaskeun Nabi Hidir atuh pan urangna can eling-eling bateuing ieu. Bubututan bangsa kitu. Bateuing. Pantar kieu patut bateuing cenah Nabi Hidir. Kan dua nuju menang cenah teh. Nabi Hidir, Nabi Ilyas. Nabi Hidir leuwih seueur di lautan, Nabi Ilyas di daratan, penting hadir Nabi. Dawuhna kungsi papanggih ibu bijakeun. Dina impian teh nyating do deho. Da teu make merek Nabi Ilyas deho. Jangkung ageung ngangorak sukan hideung. Diajak sasalaman kuing mungeun. Heuh pantesna sieu jelema butut tuh. Dina impenan. Barang kuring rek ngaleos anu ngajawil tong waka ini tatujang aya keneh hiji deui cenah mah eta teh Sayyid Maulana Mansur cenah kuring dibere naon kumantenangan sakieu lain diciduhan letah sasalaman dikitukeun ti kaayeuna letah kuring hampa 13 peuting kuring di luhur Gunung Gombong ngajang jawing puasa terus-terusan baringa kederkeun ayat kursi sapeuting 1000. Hayo cuy, mana mah capek tang hayang. Tu di gunung ngomongnya, aduh, kirang kiat, dah kirang kiat, wae, semua ngis modal lah. Hai hayang hayang gede diajak di papatahan gunung gede, mau mereka mangga gedean mana? Punten dia punten, baningku nyah, kita ngomong kita, baningku hayang gerana nyomane lebih maju batan anak, panana terah mau cuy. Ya, tong dilating lah buting. 40 tahun deui bae. Hartina kudu siap. Baik. Penting apa penting leuwih kita dapun aki mah 110 heuh. Tu nya ongko hikam cenah. Hode ieu mah dalam rangka menta, mah Gusti we trak na mah. Geus kencang carita. Nabi naon tadi teh? Oh Nabi Hodir teh. Mangih naon? Yang ngeyeg. Punten nya ieu mah make gaya jejen ngamungkeunanna. Kira-kira dua jelema keur afrak-afrakan ya. Hiji saki-aki kira ting bengkung ting hintan mana geus sepuh hiji deui nuturkeun pemuda masih kene jag-jag waring ka sumora tah cek alhamdulillah urang kengeng pada melantah iya imah geus nyangeyeng urang omekeun yu sae mama cek hatena sugan we hayang mah ngomekeun imah mah aya nu nyuguhan Sayyid Musa kadinya ngemutna pak bik pak digawe duaan ditantungkeun deui tikan nu nyangeyeng nangtung deui eueuh keneh wae nu nyagi cai eueuh roti eueuh tungtungna naros mama dupi itu urang teh damel teh kumaha kinten-kinten aya nu ngajamu teu aya cep ulu cek aing ge moal kuat sabarna atuh ari moal disuguhan mah terang kitu mah abdi teh mah nya mantak oge ayeuna mah kieu atuh pangjelaskeun ka abdi supados abdi paham hiji tuh kapal didobolan sabab kaula ku Allah dibere nyaho ditukangeun eta kapal aya rampok berompak nu tukang ngaruksak tiap-tiap nenyo kapal batur diberik jelemana dibunuh hartana dicokot ku kaula didobolan supaya katingali ti kajauhan kapal butut oh paingan ti kabang sakit tu boga kolot weh
Dupi nu kadua murang kalih kumaha eta mun diparieuskeun kitu. Karisak anak batur kumaha teh mamah. Kaula dibere nyaho ku Allah. Eta budak engkena bakal pindah agama kana kafir. Daripada kafir engkena paehane. Ai teu meunang dipraktekeun teh naon teh ning dina TV sok don't try this at home. Jangan coba ini di rumah. Bisi nyaritakeun Nabi Musa, Nabi Hidir kitu ku anda ciah aing datang ka imah. Diparieskeun jelema entong-entong. Mane male di bejaan ku Allah, di bejaan ku setan. Ulah-ulah don't try. Jangan dicoba. Diparieskeun. Oh, dupi eta. Bangunan teh kumaha pangersa bangunan. Urang sakitu ripuh nalut liat kesang. Wah, nujuguan. Kaulah diberi nyaho ku Allah. Yang dihanapun eta bangunan. Ulah sok nyebut harta karun. Agis ngaji ikamah. Tubuh dina kitabna harta karun. Eta mah istilah Indonesia. Irahatin si karun barang tuna di dia. Ngomong make ilmu. Ente masuk kalibat kebudaya. Harta pendaman. Harta. Harta yang dipendam. Aku diberitahu oleh Allah bahwa di tempat itu ada harta pendaman yang nantinya akan diserahkan oleh Allah kepada seorang anak yatim yang sangat bermanfaat untuk umat nanti. Oh, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Beres man, nanti kadinya sekuat. Ya, lamun hayang gitu ulah sok loba barang penta turutan Hidir jeung Nabi Musa. Allahumma salli ala nabi hashimi Muhammadi wa ala alihi salim taslim bilih rada lama.